Yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Tugas kita menjaga diri dengan harta dan anak-anak kita dan kehidupan ini sampai kita pulang menghadap Allah dengan hati yang sehat. Ibu nu nyare kawin dia sehat teu hatena. Mun hidup hirup ngan wungkul neangan duit, hidup ngan bisa mawa runtah ka imah. Sidik selalu mendukung kebenaran. Kalau istri melakukan kebenaran, dukung. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwa muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliya mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Hadirin, kalau kita punya sejarah kita akan bisa menjadi besar. Kunaon sejarah orang Sunda teu aya. Pahlawan orang Sunda teu aya. Aya Oto Iskandar Dinata baru saja kan itu. Dan Oto Iskandar Dinata juga bukan orang Sunda. Di Bandung aya Muhammad Toha, kenapa tidak disebut sebagai pahlawan nasional? Ada Dewi Sartika, kenapa tidak disebut sebagai pahlawan nasional? Karena kalau ada pahlawan, satu bangsa akan menjadi besar. Akan besar. Di Jawa aya pahlawana Kartini. Mana yang lebih pahlawan? Punten, bukan merendahkan Kartini, jasanya besar. Mana yang lebih besar pahalanya dibandingkan Dewi Sartika? Itu Kiai Mustafa itu pahlawan, tapi tidak disebut sebagai pahlawan nasional. Karena kalau satu tempat ada pahlawan, maka dia akan bisa menjadi besar. Dan Sunda tidak boleh besar. Gitu. Persatuan Islam banyak pahlawannya, tapi tidak dihargai oleh Persatuan Islam. Kalau Muhammadiyah jadi besar karena ada Universitas Kiai Haji Ahmad Dahlan, kan itu. Ada Universitas Hamka, kan itu. Di Persis tidak ada itu. Universitas A. Hasan nggak ada. Universitas atau apa ya, Klinik Abdurrahman, KHE Abdurrahman nggak ada. Persis nggak bisa menghargai sejarah. Karena itu sakieu Persis. Susah untuk menjadi besar. Karena sejarah adalah rasa kebanggaan individu. Punten, saya bertahan dan mempertahankan status. Dan saya ingin membuktikan kepada Kapun Bapak, saya bisa. Karena saya punya sejarah, ya kan? Gaduh pun Bapak, ngelangkung ka Tasik, ninggal nami jalan nami pun Bapak, tah, kapun anak teh Aki. Kenapa harus cerita seperti itu? Jawa Tengah banyak orang besar karena punya di Penogoro. Medan banyak orang besar karena punya Tengku Umar, Aceh ya. Di Medan ada banyak sekali. Sisingamangaraja. Di Sulawesi ada Hasanuddin. Dibesarkan semua oleh sejarah. Kita tidak. Kita tidak. Mungkin baru di pesantren ini yang ada gedung nami Ustadz Siddiq Amin. Di tempat lain nggak ada. Gitu. Padahal penting namanya sejarah. Nah sekarang COVID ini untuk apa? Hilangkan sejarah dan biarkan orang-orang tua mati. Jadi nu bade dilirenkeun hirup nanti sepuh, nu bade dipaehan itu rek paehan kolot sudah. Sim kuring termasuk nu pangorana tinu kolot. Tapi akan menjadi target. Kalau semua sudah mati, kita yang tua ini, siapa yang akan cerita sejarah? Ya kan? Tinggal anak muda bikin aja sejarah baru, seperti banyak sekolah yang menyatakan bahwa Partai Komunis Indonesia itu adalah ormas, organisasi politik, organisasi masyarakat yang biasa-biasa saja, tidak ada sejarah. Dianggap biasa.
Padahal estu di Tasik mah luar biasa, pun bibi di Tasik putrana uwih ngaos orok dialungkeun ku PKI, dugikeun ka gejret peupeus, ku pun bibi di rangkul putrana, tas pun bibi ditembak sareng carogena kusaha ku PKI. Sejarah itu akan hilang karena orang yang akan ceritanya sudah akan meninggal simkuring tah. Tos kadituna mah hebat. Apakah COVID ini ada? Ada. Simkuring katos kena nyeri pak, sesek, henteu sieun maot kan hese ibadah, sujud nyeri, ruku nyeri, salik teu betah, ngagoler teu raos, wah teu husuk. Simkuring tidak mengisolasi diri, teras we pun bojo teu apaleun, pun anak pun incu teu apaleun biasa we. Ngan di masker, nah apa di masker wae meh tong ka ciri gorengna gitu we. Nya da jelas pan meh rada kasep itu. Jadi terasa gitu dugikeun ka damang mung opat dinten damang, karena prosedurna teras naros ka dokter. Dok ayeuna naoneun, ayeuna kedah kumaha dok, teras naros ka dokter, ku dokter dituntun alhamdulillah damang. Manawi teh notos keuna mah moal kena deui dua kali, tanu kadua mah wawartos kapun bojo udah bisi maot. Bisi maot meh jelas gitu kan, mi covid lah tuh percaya wajah juga kieu covid nyanggeus pokona mah jagaan we. Udah alhamdulillah nu kadua langkung lami 8 dinten, tapi dah damang nyeri pak. Kena hati-hati, itu kejahatan Illuminati. Bukti kejahatan apa? Kalau ini penyakit yang betul-betul penyakit alami datangnya, mungkin pihak Kementerian Kesehatan sudah parantos ngumumkeun, ya kanu sararehat, tidur tidak boleh kurang dari 8 jam, minum tidak boleh kurang dari 3 liter, kedah cai haneut teu kenging anu tiis, hindarkan es. Aya upami notos kenging ku covid penciuman hilang, pararegel, ulah ke rumah sakit, kedah kieu kan aya benternya penyuluhanana. Nutos kena nu gaduh penyakit penyerta, nu gaduh jantung, diabetes atanapi asma, kedah kieu kan gitu aya penyuluhanana. Ieu pan teu aya, kunaon teh aya, diantep we sabelenyangna samararawatna. Itu majar disangkanya orang Islam itu takut, padahal pan teu sieun. Betulkah Bu, betulkah covid mematikan? Halo, betul tidak? Tidak. Nu mematikan mah Israel, guys. Dia kan? Pami aya nu naros ka simkuring, eta ku si ustad eta kunaon maot? Ku Israel. Lain sebabna eueuh Israel. Geus waktuna Israel datang eta. Mun teu can waktosna mah mangga cobian, mangga tat ngagantung tad. Cobian. Ceuk Israel can maot moal maot. Atulah buru payahan, teu bisa can waktuna ngagantung we. Itu. Ini urusan Israel. Disangkana sepuh teh tidak ada gunanya. Dina Islam kan sepuh teh dibutuhkeun doana jeung berkahna, buat mereka mah tidak ada, dianggapna teh tidak berguna. Tadi Pak RW nyangem bagaimana merawat masjid ini, teu kudu dirawat. Mana Pak RW teh? Pak RW teu kada dirawat Pak RW. Urangna we sing saroleh insyaallah ngarawat ku anjeun, sepakat. Kalau kita merasa datang ke sini, datang ke rumah Allah, itu bumi nanu Allah itu. Kira-kira pantasna kumaha? Sanes calikna, sanes rukuna, sanes sujudna, sanes gogoleranana, sanes ngobrolna. Kira-kira jiwa orang pantasna kumaha upami sumping ka bumi na Allah. Jiwana. Margi naon hirup teh ngan ukur sakedet. Ya, ngabebetah diri, ngabebetah awak. Nungguan nepi karempo, terus nungguan ajal datang, tos sakitu hirup teh. Tah pan orang kantun ngantosan ajal, mangga teu payun. Yang muda jangan pernah menganggap bahwa karena masih muda merasa jauh dari mati. Oh, dekat. Komo ayeuna keur usum ya. Setiap hari anu maot di WhatsApp saya berita kematian nu araranom seueur pisan, nu sepuh sakedik. Kantun sakieu nu sepuh mah. Da babaturanna geus marawat harita kan itu. Jadi sedikit yang tua itu jangan merasa masih muda terus jauh kepada kematian. Terus ayeuna nu usum maut istri Bu.
pan katinggalina istri teh para ranjang Yuswa nya, padahal kunaon istri katinggalna para ranjang Yuswa karena gampang curhat. Pan ari pamegat mah bingung ku istri calik aing boga pamajikan mudah-mudahan sing dilodok entong aing pamajikan hirup wae iraha maot nah aya eta pamegat mah ngalas gitunya. Istri mah pan tiasa ngadongeng, minimum ngadongeng di kamar nyalira, betul Bu? Curhat sendiri, akhirnya panjang Yuswan. Perempuan mah celembeng nanti kerame celembeng, kerjempling celembeng, kernyalira gerak kuncian panto ngaca terus we curhat kena kaca. Aya nu kitu? Ayalah, aya. Pameget mah teu ditahan diraraoskeun tos maot eta lalaki. Nah sekarang banyak wanita yang meninggal karena rasa takut berlebih. Eta komo keur ngawitan PSBB tahun kamari caroge sumping ka bumi eta buka jas hujan, eta calana buka, baju buka, mandi heula. Waduh eta sumping ka bumi ket ka disentakan caroge. Urang teh nya lalaki nurut we nasib. Jadi wajar mun pameget sadayana insyaallah ahli surga. Insyaallah. Margi naon teu aya kamusrikan, pameget mah mung musrikna teh hiji sieun ku bojo. Musrik. Tapi pami istri mah musrikna seueur. Ibu musrik teu? Atau anti khurafat, anti musrik? Ibu teh musrik seseueur. Ku Allah pameget di piwarang nikah, ku istri diwagel, leres musrik teh eta. Kieu urang taros walam yakul lahu kufuwan ahad, teu aya anu sakufu, teu kenging aya anu ngalawan ka Allah, teu kenging aya nu ngalawan ka Allah. Sepakat? Terjemahna urang kitukeun. Ceuk Allah ka urang pameget. Bapa kawin 2, 3, 4, si istri ngagorowok di dapur. Asal adil nya teu apal adil henteu mah mun can dicobaan. Tah kan. Jadi cobaan heula. Kakara apal adil hentena mun kira-kira teu bisa kan tina 2 heula masna 2 itu berat, punya istri 2 itu berat, pami bade ulah 2 langkung ti 2 itu berat secara psikologis berat. Masna kira-kira 2 teu sanggup sulasa 3 leuwih hampang batan 2 cobian mun 3 teu sanggup 4 rubah karena 4 lebih mudah daripada 3. Mun 4 we masih cileupeung hiji gitu tah. Jadi masna wa sulasa wa ruba teh memang urutan tingkat kesulitan makin mudah makin. Tapi kalau 4 saja tidak mampu berbuat adil, 1. Cek bapak-bapak dah taat ke Allah. Bapak kawin siap, betul? Rek nyebut siap sieuna. Bapak kawin siap, betul? Iyalah. Kita takut oleh Allah. Itu kan kalimatnya amar. Kalimatnya amar. Fankihu, nikahilah olehmu. Amar kan? Menunjukkan wajib kan? Cek bapak kawin, siap. Cek ibu kira-kira naon? Bapak kawin, siap. Cek ibu? Mangga? Dimanggakeun, diulahkeun. Ulangi. Bapak kawin, cek ibu naon? Kawin. Tak eta keur pasea jeung saha? Udah sederhana lah ngejelaskeun nama. Mesti kira-kira ka surga moal. Halo. Ada tidak hamba Allah yang melawan kepada Allah jadi ahli surga aya teu? Yaumun la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Tugas kita menjaga diri dengan harta dan anak-anak kita dan kehidupan ini sampai kita pulang menghadap Allah dengan hati yang sehat. Ibu nu nyarek kawin dia sehat teu hatena? Yes. Uih ti dia bawa piwarang caroge akang kawin. Iya. Ini amanat undang-undang kawin. Perintah Allah. Nah, insya Allah. Jadi hadirin, untuk apa sih sebetulnya kita hidup teh jangan naon atuh terus pan ngabebetah diri dugikeun ka rempo ngantosan maot dina raraga ngabebetah teh aya teu gogodana aya
Aya masalah aya, harus diatasi harus. Tapi yang perlu dicatat nih, ari masalah kanggo naon? Khalaqal insana fi kabad. Allah nyiptakeun jalmi berada dalam putaran perjuangan, putaran kesulitan. Artinya apa? Allah menciptakan manusia untuk belajar. Sepakat? Itu. Untuk belajar, diajar. Belajar seumur hidup. Punya suami pedit, kurang diajar sangkan ulah pedit. Bukan nyarekan, aing boga salaki pedit teh paehan wae kitu ulah. Oh, suami saya pelit, kenapa ya? Hayu urang diajar. Kumaha carana supados caroge ulah pedit? Tampil. Sim kuring gadua-dua manuk, kantos gadua-dua manuk. Nu hiji kenari, nu hiji beok. Ieu nu kenari unggal sim kuring nyamperkeun anjeunna ngaheot nyanyi. Titit beri aceleng-acelengan. Atuh indah kan? Eta kandangna dirawat ku sim kuring dibersihan, paramna ge nu sae manukna katingalina gering dicanda ka dokter hewan. Ka dokter. Kenari tah. Karena cantik kenarinya. Nu beon teh rada nyangeyeng. Rada nyangeyeng. Kunaon da digaplokan wae ku sim kuring, nah bet digaplok. Da unggal nyamperkeun ka sarang ka kandang beo, si beo pasti ngaledek. Dudi gelo. Ah tuh digaplok deh. Gaplok deh. Cik ibu supados caroge berehan ka ibu, pantesna ibu jadi kenari jadi beo. Mun aya caroge ngan diledek urang yakin urang bakal dinyenyeri. Tapi upami kita selalu tampil cantik di hadapan suami, saya yakin suami akan selalu merasa kurang memberi nafkah. Kurang jang nu geulis kieu mah 3 juta kurang. Pasien 5 juta. Wah, secantik ini 5 juta teu pantes. Beuki geulis deui, ya Allah. Mahnya secantik ini 10 juta kurang lah kan itu. Terus kita kurang dan kinerja kita produktivitas kerja kita pun akan naik ketika ibu tampil cantik gitu. Dan memang tugas kurang ngageliskeun bojo mah. Digeliskeun kurang kandang sing sae, sehatkeun parabna sing sae tugas urang. Ibu bapak hoyong bojona awet gelis mending awet ngora. Mending awet gelis mending awet ngora. Awet gelis mun awet ngora bahaya. Umur 80 nya hari raya rarai 30 kan bahaya gitu. Pas mentas aya pamuda, "Neng, bade mentas?" Hayang. Ruas mata. Ruas mata. Ruas. Mending awet gelis. Kumaha carana mun supaya awet gelis? Modalan. Nah, ini belajar kita bagaimana caranya kita mendapatkan istri supaya cantik. Pelajari. Oh, ternyata kurang modalna. Mama, 5 juta skincare. Saatnya memanjakan diri. Mama, iya 5 juta pedicure, manicure, herangkeun eta kuku ulah rudet gitu. Pas bade angkat, "Aa, mama bade ka salon." Kela ulah waka. Iya 50 juta, jang naon sayang. Eta beresan beteung. Beteung ulah siga tsunami gitu meni uplak-eplak. Beresan. Kira-kira ku 60 juta saminggon geulis mah. Ya mah hayang geulis di modalan teu atuh rudet. Betul Bu? Tugas kita litas kunu ilaiha, agar kita punya tempat pulang. Tempat pulang kita istri, ya, pangbalikan orang istri bojo. Bojona supados raoseun dijantenkeun pangbalikan, geuliskeun ku urang modalan. Tah eta betul. Pelajari semua. Baik buruknya pasangan kita, baik buruknya anak kita adalah trainers, pelatih yang melatih kita untuk menjadi bijaksana. Semakin hari kita semakin baik karena kita terus belajar. Tambah hari tambah baik karena terus belajar. Hari ini lebih baik dari kemarin karena kemarin kita belajar. Sekarang lebih baik. Besok lebih baik dari hari ini karena hari ini kita belajar. Besok lebih baik terus sampai akhirnya pantas di ujung pendidikan pribadi kita yang terus belajar, ujungnya kita mendapatkan kematian yang mulia karena setiap hari kita muliakan diri kita dengan ilmu. Artos khalaqal insana fi kabad. Muliakan. Simkuring belajar terus.
simkuring gaduh nasihatipun bapak omat urang malalaki ulah kungsi ngahina masakan pamajikan omat caur pun bapak ulah ngahina masakan pamajikan. Hiji waktos pun bojo masak kapungkur mah nuju ngirit enjing-enjing ceplok endog sonten-sonten endog ceplok eta we hayo untung teu kolesterol hitut nage geus siga sora anak hayam atuh da endog terus nyiricit Masya Allah. Siji waktu saya pun bojo nyeplok endogna tutung mangkaning teu kenging ngaledek tutung teu komentar kumaha komentar da teu kaci umi ieu teh kerupuk telur pun bojo teh imut teh senyum bapak mah greges di ayam umi rasa kopi da pahit gayamnya teras diseepkeun beres hirup teu masalah henteu buat apa dipermasalahkan betul udah endog tutung da eueuh deui nikmati enjingna atuh disuguhan deui teh tuang sami endog ceplok tutung ditarosna pun bojo teh umi kunaon ieu tutung deui aya masalah sareng katel henteu komporna henteu nah betutung deui atuh da kamari katinggal bapak meuni raos tuang lain raos iroh eta teh dibeakeun hayang gancang beak ngalimet we da meh beres pan gitu. Nah, ini kondisi yang memang Masya Allah ya. Kita belajar terus kan utlubul ilmata minal mahdi ilallah dari sejak dibuai sampai liang lahat terus cari ilmu. Punya anak nakal bagaimana cara menghandlenya, punya jamaah di dia aya imam imamna balaga abong di masjid alus imamna teh suratna para ranjang rek diingetan hese teu diingetan kumaha kepada imam siapapun tong balaga abong keneh apal kalau mau surat para ranjang keur salat keur tahajud nyalira keur berjamaah mah para rondok bisi sujudna lami Pak anteng sujud teh imam makmum ngutruk teu aing imam abong keneh hafid Quran mun lila sujud teh dasar urang geus rieuh ieu sujud lami terus maot dina sujud si eta teh tanu ngutruk teh itu husnul khotimah atau ngutruk khotimah lah sederhana dan rangkeunana hese nya bisi kaluar dalil tos eta mending eta teh ngutruk khotimah husnul teh jangan biarkan istri ngutruk khotimah. Aduh Ustaz leres eta pun bojo unggal uih ka pun lanceuk unggal uih ka bumi aduh eta bau awakna Ustaz jeung tara mandi sore. Jangan mengeluh tapi pelajari bagaimana mengatasinya. Suami bau badan baiklah semprot badan kita oleh parfum yang banyak betul kekepan caroge gulung we seungit mah seungit beres teu kudu jadi lieur ya kita malah santai ya teu kudu jadi gulung we bapak mun disarareungit sih setan beres. Jadi jangan dikeluhkan tapi mari kita pelajari. Mengeluh tidak memberikan hasil, mempelajari akan banyak hikmah itu. Aya imam panjang teuing si dia kacau imam na eta mangke wah ronde kadua ente duaan jeung urang ke tungguan si imamna beres bisa boleh gitu boleh daripada orang rudet ku imam na eta pas beres assalamualaikum nah ente can salat ke didinya mah sok para ranjang urang ponok we bisa demi kebaikan. Nah jadi mari kita rawat masjid ini dengan kita terus belajar terus sepanjang hayat. Bu upami ibu apal yen caroge teh ternyata tipe na harimau. Aduh salaki urang masih gak macan apa yang harus ibu lakukan? Jadilah pawang harimau ya betul tidak? Upami caroge harimau jadilah pawang harimau ulah imah caroge harimau ari urang pawang uncal pantes mal talu kan gitu. Dan pawang itu dirindukan aya kandang singa sumping pawangna lebet ka kandang singa eta singa nyamperkeun atau lompat nyamperkeun pawang itu dirindukan sing lucu ibu harus cantik di ruang
di tempat apa, di ruang tamu. Singgelis punya di ruang tamu. Ibu harus jadi teman ngobrol bapak. Kunaonnya pun lanjut mah resep ngobrol nanti di pos. Aya nu kitu. Pun lanjut ngobrol nanti di pesantren. Aya nu kitu. Balik nanti ke jam 10, jam 11. Memang sih ngobrol nanti jeung nu saroleh, tapi dah pulang jam 10, jam 11 mana naonna. Itu artinya ibu tetiasa janten rencang ngobrol. Nah, kalau ibu jadi teman ngobrol yang indah, yang cantik, yang hebat, saya yakin suami akan ngobrol dengan ibu. Dan kemana balik di dieu lah tuh ngobrol, mending jeung pamajikan. Nah, pamajikan orang cerdas pisan geus edun ngobrol ngeunaheun daripada jeung NTS jeung pamajikan aya kopi-kopi jelas kan. Dan nah can balik lieur kunaon pamajikan kunaon pamajikan aing teh mun geus ngobrol lieur ka urangna teh langsung we ubat rieur. Jadilah istri yang menjadi teman ngobrol yang cantik di ruang tamu. Sepakat Bu? Halo. Tuh udah Ustaz abdi mah geus kolot. Makin tua Bu, ibu teh makin cantik menurut Bapak. Da Bapak makin teu payu, betul? Da deui atuh mending nu aya we urang gugulung kan gitu ya. Itu Bu. Jadi semakin tua kita seharusnya kita semakin cantik. Cantik di ruang tamu, cantik di ruang makan, jadi juru masak yang terbaik. Suami pengen cepat pulang karena ada masakan istri yang enak. Nah, itu. Kunaon maneh teu balik-balik urang dah hareula di dia ngabaso kan itu. Kunaon di bumi tara masak. Si orang mah boga pemajikan masak tuh para rubuh masak lauk geranya lauk nanti ngadon ngamuk, masak hayamna ngadon kabur. Lieur lah terus mending di dia we ngabaso. Itu kan istri harus pinter masak. Sepakat Bu? Tasik mah percayalah ya untuk urusan masak ya. Percaya orang mudik ke Tasik karena memang rindu masakan orang Tasik kok. Terus cantik di ruang istirahat. Urang Pak, tempat tidur kita yang bikin indah, pangmeserkeun ranjang nu sae, spray nu sae. Ulah istri nu ngatur, sebab selera istri jerek. Anu selerana sae teh pamaget istri. Halo. Istri pamaget. Cok saha? Istri mah neangan salaki nu penting beunghar, betul? Rek goreng rek kasep. Bener teu? Mun pamaget milarian bojo nu penting geulis, bener? Rek bodoh rek pinter, sepakat? Jadi selera yang bagus siapa? Lalaki. So, ngakunya istri mahnya dinamakan. Bapak-bapak mah apal rumah makan paling enak, betul? Ibu-ibu apalin tuh rumah makan yang enak. Nu murah apal, nu ngeunah teu apal kan itu. Seleranya jelek perempuan. Gitu. Ya, selera laki-laki juara. Nah, karena selera kita tinggi sok atuh kita yang atur. Iya mas spray istri nu ngatur. Ari suami resep motor kan, resep motor wah brotherhood. Wah, gaya. Pas kulem disuguhan spray Doraemon, pantas teu? Aing sare jeung Doraemon cenah ceuk kojur. Ceuk carogena teh. Ari caroge dina awakna tato kareta tabrakan jeung truk. Gagah. Ari kulem dina spray gambar kembang sare di Taman Sriwidari. Rudet tuh. Harus sesuai Bu, selera suami apa, spraynya apa sing cocok. Dan ibu juga kalau pakai daster sing cocok. Abong kene resep sari geningnya nu ceuk batur sari teh hideung. Baju atuh sari hideung. Daster hideung. Spray hideung. Sare awak hideung atuh ngaleungit. Ngaleungit. Pokoknya sulap. Mama menghilang. Sulap. Nah, itu. Jangan ya Bu ya, dibuat cantik Bu, dibuat cantik. Tempat tidur. Ulah seueur nu ngagarantung di kamar. Aya anduk, jeung jeroan hayam, jeroan beurit segala rupa ya. Ulah anu ngagarantung ya. Titip cantik di ruang tamu, di ruang makan, di ruang istirahat. Kalau buat laki-laki cukup sifat Rasul saja. Sidik amanah fatonah tablik. Sidik selalu mendukung kebenaran. Kalau istri melakukan kebenaran, dukung. Teman melakukan kebenaran, dukung. Teu naon urang jadi era ge. Pan aya nama aya nu eraeun ye.
dilarang mudik, bisi bisi menyebarkan penyakit, ya kan? Dilarang mudik, sepi, rada sepi pan Tasik ayeuna, dan dilarang mudik. Geuning sararehat nu mudik ge, urang tepakeun penyakit rame deui we. Kamari di media aya pengumuman, tah gara-gara mudik jadi we garering deui. Ceuk urang teh panan aing teu kemaranan mananya. Kagok era judul. Iya, menurut saya begitu. Udah kebayang atuh. Sebab apa? Sebab ada alat tes yang positif, yang negatif. Nu anom ya, oh negatif. Aya aki-aki negatif, dikitkeun positif, langsung mau tes si aki teh reuas. Kan gitu. Karena sudah nyebar, hati-hati kita. Jangan sampai asal bergaul abong kenal orangnya, ada lain sasaha. Virus dari situ nempel di baju saya. Setelah saya bawa ke rumah, dari baju saya nerap ke pun incu. Mungkin waspadai karena ini kejahatan. Ulah janten korban kejahatan, ya. Harus tetap jaga kesehatan. Tetap jaga kesehatan. Orang lain jahat, orang tengah jaga kesehatan, atau menang batur, betul. Orang lain jahat, kita jaga kesehatan, tidak ada yang kena, umat Islam salamat beres. Aya nu naras ustad tos divaksin kewe mun aya nu maksa. Sanesna naon sim kuring teh sieun disuntik. Boro-boro vaksin disuntik kanggo meningitis tanya lah. Ngan sakali jeung saeutik. Baik, siap mencantikan istri. Itu sakinah. Insyaallah kalau istri di rumah rapi, bapak punya kebiasaan rapi tidak? Ya, punya kebiasaan rapi. Terus kalau di rumah rapi, punya kebiasaan rapi, masuk masjid rapi tidak? Ya, akan rapi itu. Bagaimana bisa merawat masjid kalau di rumahnya acak-acakan? Aduh Ustad, pun lancet teh ngarokok na Ustad. Gampang Bu, cara ge ulah ngarokok mah hoyong terang. Bumi sing bersih tong aya asbak geus juara. Mama ya mana asbak? Ustad pun lancet tara sholat di masjid, gampang. Sajadah nu aya di bumi wakafkeun ka masjid tos. Mama ya, sajadah ya. Gua kemana? Ke masjid. Hari orang sholat di masjid. Pan jauh kena sepeda, beres. Supaya ke masjid. Mata anak kalau ada umroh haji, nu sok aya meser oleh-oleh sajadah, saya bilang makruh. Nah, Ustaz makruh gara-gara oleh-oleh sajadah di Mekah ta. Jadi sarolatna di imah. Setuju? Sehingga nomor ada setuju. Sebab itu sudah saya terapikan kepada beberapa teman. Ke masjid kan sajadahna dibagikan ke masjid sajadah nu aya di bumi teh. Tungtungna pan kana motor, kana mobil, kana sepeda ka masjid salatna. Males saya jauh, sok salat di dinya. Kotor. Ribeuh pan akhirnya ke masjid. Nah, jadi siap ya digeliskan. Siapa ngamodalan? Pengasahasa. Mama, uiti dia banyak. Mama jual sawah di situ. Jang naon Pak? Jang kasalon. Aduh, gaya ngajual sawah jang kasalon. Irade ya tuh. Dan keke maot atuh sok. Mending sawahna dibagikan ke ahli waris, mending dipasikeun ayeuna kanggo bojo kasalon. Halo, mending mana? Cek syariah ya, cek syariah mending mana? Mending kasalon jadi sodako ya kan? Jadi tina waris mah teu aya sodako. Sim kuring tos nyeepkeun. Darek maut itu tabungan ditinggal saldona di print sadayana pisah-pisahkeun bagi kanggo pun anak, kanggo pun bojo, kanggo minantu, sawareh kanggo besan. Kudu kompak pan jeung besan teh. Pan besan teh jalmi hebat atuh, putrana diageungkeun dirawat, kecelik we dibikeun ka anak urang edun teh. Edun lah kudah bager ka besan. Nah, beres. Kitu Bu, besan reuaseun ku sim kuring tah Ibu. Tah, kasihan. Pun anak, pun bojo sim kuring nggaduh mobil hiji di mana mau teh warisan tahu kok. Naon? Rada jang naon deui atuh. Aya kudu ngitung. Nya, aya kudu ngarawat mending lesot-lesotkeun. Sepakat, Pak? Uih ti dieu eta bagikeun sawah, kebon ka barudak tos. Setuju? Serius ya. Setuju? Bapak gaduh motor 2 bagikan, ada pun anak tos gaduh mobil, pastikan kata tangga, setuju?
Padahal kan nu ngarawatan jeung nu ngaregerekeun urang teh tatangga, betul? Tiasa tibra kulem gara-gara saha? Tatangga. Da mun urang cicing di tengah leuweung mah moal tibra meureun nya. Teu gaduh tatanggana hileud jeung orahe. Tatangga bagi. Itu dia lah, mari kita miskinkan diri kita supaya pulang kepada Allah, tidak meninggalkan harta waris. Mama, eta jual mobil bapak. Jangan naon sayang, kanggo naon? Mama kudu ka salon, kudu gelis. Kalau bisa operasi plastik. Bapak geus ngumpulkeun keresekna tuh di dapur. Keresekan sugan. Teu naon ngumpulkeun keresek tilu gudang mah nya, luar biasa. Baik, mari kita pelajari sampai kita sempurna. Pulang kepada Allah di mana waktosna mulih ka jati mulang ka asal, urang mulih dina kayaan terhormat. Ulah ku harta hormat kahormatan urang ulah. Da harta mah ngadon ngahinakeun. Sim kuring kenging nasehatipun bapak. Da sim kuring sering nyetir ngajajapun bapak ka Singaparna ka Bumina. Tir di sok dinasehatan di jalan diantawis nasehatna. Ye, mun hidup hirup ngan wungkul neangan duit, hidup ngan bisa mawa runtah ka imah. Mun hidup hirup ngan wungkul neangan dahar, hirup ngan mawa kokotor ka imah. Sok atuh hidup kudu hirup neangan ridho ti Allah. Sapa panjang hayat supaya hidup mawa berkah ka imah. Nasihat pun bapak. Tos janten teresep kana artos teh kamari nyobian ngagayem artos teu raos. Ceuk pun bapak ya, hirup mah ya lalaki. Hirup lalaki mah ulah dibiasakeun nyekel duit ulah. Saur pun bapak. Leres eta mah sim kuring 3 dinten nya nyepeng artos 30 juta cangkeul sakuan. Ulah nyekelan duit sakuan. Bagikeun maksud teh bagikeun. Tas meh beres. Naon maksudna dibagikan sim kuring nyobian Pak hadirin ngadamel madrasah tahun 88 20 hiji tahun kepengker ngabangun nyalira meser tanah nyalira terus ngahonor guru ku nyalira terus santrina diasramakeun gratis terus ayeuna santrina teh tos janten tentara tos janten ustad tos janten politisi anu tos janten pedagang santri nate alumni nate. Saya tidak minta dari mereka balas jasa atos da atos ngan eta nu teu kabayang teh sim kuring teh teu gaduh pakasaban Pak teu gaduh usaha tapi naha bisa eta ngahirupan madrasah ku santri anu tidak lebih karena beratnya membiayainya mung 240 orang ngahirupan santri sekolah 240 orang kaya layan ngagaji guru na ongko ku nyalira apa bisa aya di mana teuing malihan langkung ti kitu sadaya guruna kamari tah nu terakhir Februari sadaya guruna parantos diangkatkeun ka tanah suci kanggo umroh sadayana dari cleaning service dugikeun ka kepala sekolah tos diangkatkeun sadaya di mana artosna duka aya estu urusan artos mah sanes urusan urang sanes pikiraneun urang eta mah urusan Allah urang mah tugasna naon wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ibadah sajalah sudah sasapuna sing bersih da ibadah mencari ilmu sing hebat da ibadah mencari bekerjanya sing hebat da ibadah ya kan urang kaleresan tukang ngadamelan acuk sok sing sae ngadamel acukna berkualitas yang hebat karena ibadah untuk siapa? Untuk Allah. Kualitasna hebat moal hebat. Payu moal payu pasti. Hubungan interaksi sosialna sing sae, bahasana sing raoseun. Ulah nganyeri jeung ulah nyusahkeun. Beres. Kalau semua hidup kita ibadah, rezeki nyamperkeun moal. Karena benar kata Allah, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sing sajal minu sadidin tena ibadah takwa ka Allah ku akhlak mulia bakal Allah pasian rezeki kanggo anjeunna. Rezekina cekak. Perlu urang nyimpen kanggo artos kanggo jaga-jaga bisi teu damang.
Perlu tuh? Ente. Kebayangnya cek malaikat teh, tah Dudi, geus cukup eta duit teh ka tabungan teh jang gering, sok aya mah gering. Ayo. Mending nabung ulah. Ulah lah samaotna we da gering mah aya nu ngurus kege nu sehatnya. Udah beres. Sim kuring tah sareng pun biang, sareng pun bapak harita sabaraha tahun kapengker lah tahun 84 ngawitan teh. Teras. Sareng ibu-ibu ti Aisyah, ti Persistri, ti wanita Islam. Ngariung ngadamel rumah sakit. Kunaon eta ikut ngebangun rumah sakit mun gering teu hese. Alhamdulillah ngadeg rumah sakit na ayeuna ageng ban rumah sakit Al Islam. Alhamdulillah sim kuring tara teu damang. Da atos diwakilan kudu teu dararamang da urang mah ngadamel hungkul pan bener. Bener teu? Sim kuring riweuh teu aya ngurus pun anak henteu. Urus hamba Allah. Budak hidup diurus ku Allah. Betul? Urus rizki hamba Allah. Rizki hidup diurus ku Allah. Sepakat? Irhamu ma fil ard yarhamukum man fis sama. Itu pikanya we. Allah bakal mikanya orang. Mending orang ngurus diri, mending orang ngurus batur. Ngurus batur, orang diurus ku saha? Allah. Nah itu. Sim kuring nyobaan ngurus pamajikan batur mah pamajikan sim kuring diurus ku Allah. Dicarekan ku sa RW. Naonan. Nah eta nu eta mah haramnya. Nah, jadi hadirin, hayu kita terus belajar dan kita pulang ke hariban Allah Rabbul Izzati dalam keadaan mulia. Rumah Allah ini mudah-mudahan masjid ini menjadi masjid tempat kita beberes jiwa. Rudat-rudat ke masjid beresan jiwa orang. Di mana beberesna? Upami orang teu damang beberesna di bumi dokter. Upami orang sakit jiwa beberesna di bumi psikolog. Upami orang secara keseluruhan hidup orang teu beresan di masjid. Sim kuring masih yakin dah masjid teh obat? Lagi kantos sim kuring dinyatakan gaduh yuswa tahun berapa 8 genep 87 lah. Cek dokter teh divonis usia Anda tidak akan lebih dari 3 bulan 20 hari. Menipas pisan 20 hari itu. 3 bulan 20 hari ngagerung dong nangis sim kuring. Ya Allah 3 bulan maot dia. Eta mah ngebut nyandak mobil ti Bandung ti dokter tidinya ka Jakarta lempeng terus wah satakerna dugi ka Istiqlal di tengah-tengah Masjid Istiqlal sim kuring nangis balilihan. Darita iman sih tapi da reuwas pami diwartosan maot mah. Hidup Anda tinggal sampai bulan Agustus. Munnya reuwas mah. Reuwas. Eta mah Pak Anton Timur Jailani harita masih sekjen MUI. Sumping Dudi, ada apa ke sini? Enggak Pak Kiai. Nangis sumpah. Anjeunna teh linggih we digedengeun. Ada apa ini? Enggak. Dongengkeun. Terus didongengkeun anjeunna teh cuk nyiwit eta mah ka dieu dugi ka doang atuh. Ketihan. Pak Kiai apa-apaan? Hilangkan rasa sakitnya kalau badan kamu milik kamu. Kalau kamu tidak bisa menghilangkan rasa sakit itu artinya badan kamu bukan milik kamu. Ngaleos anjeunna. Dilenyepannya oge da lain urang terus jang naon urang ceurik weh deui ka Bandung lebar-lebar bensin. Aduh. Weh deui. Tapi yakin badan saya bukan milik saya ti harita dugi ka ayeuna. Seperti pelajaran Covid sekarang. Ilmu naon cik nu pangageungna tina Covid. Ilmu sadar kana maot. Sepakat? Lah euy sieun maot pan jadi saroleh urang teh. So, ilmu sadar kana maut mah ilmu pangluhurna eta teh. Ilmu yang paling mulia. Sadar bade maut? Halo, sadar bade maut? Milih mana? Mending maut engke Isa dijamin ka surga, mending maut 10 tahun deui dijamin ka surga, mending mana? Mending mana? Hayang maut 10 tahun deui tanpa kesonten. Bingung ngejawab sim kuring mah ulang kesonten ayeuna mun ka surga mah. Teu kudu nepi ka maghrib nepi ka isya. Setelah sadar kita meninggal dan kemana tujuan kematian kita, itu ilmu paling tinggi itu dari Covid. Sing soleah bisi kena ku Covid kan gitu. Nah, naon hubunganna soleh jeung kana kumun maot? Pan dina kana kayaan kasolehan kan itu.
Mari kita sekarang mah jangan bagaimana kita masyarakatkan bagaimana menghindari COVID dengan menjaga kesehatan, ya terus jaga kesehatan dan ajak semua orang beramal soleh. Bisikeun aku COVID bisi mawat kan gitu. Komo kasepuh tah aki-aki, oi sing soleh bisi mawat kan itunya. Sim kuring sok dikitukeun ku pun anak. Naon margina yuswa sim kuring yuswa nasehateun. Sim kuring teu pantes calik di dieu. Margi sim kuring unggal 2 dinten 3 dinten sok ngobrol ka pun anak. Dek, Kang, nasehatan Bapak. Kunaon sim kuring nyuhunkeun dinasehatan ku pun anak. Margi sim kuring waktuna maot. Ya kan umurna episode kematian sudah harus banyak nasihat yang harus diamalkan kan. Jadi tes waktosna sering dinasehatan, sering nganasehatan sebagai sepuh. Harusnya semakin sering dinasehati. Sebab apa? Ada rek maot urang. Sim kuring tos tarang nganasehatan pun anak kan nganasehatan sim kuring tos 5 lah 10 tahun. Nasehatan lah Bapak. Wah tete aya pun anak hiji waktos keheul kan nganasehatan laki lak dasar. Wah Bapak ngomong. Nuhun beres amalkeun. Alhamdulillah jadi soleh ke budak. Jadi tidak selalu atau nasihati dari orang pinter, dari orang cerdas, dari manusia-manusia yang update pikirannya seperti pun anak. Alhamdulillah seperti itu. Nah hadirin sok kita nikmati COVID-19 ini sebagai training ya, sebagai pelatihan yang mengajarkan kepada kita kematian. Panduran teh bade mararawat janten salah ladarnya ya sudah. Ai batuk saeutik maot. Engke karena batuk saeutik. Ai pilek saeutik COVID maot. Ya sudah, pokoknya mah kitu ya. Siapkan kematian kita yang sebaik-baiknya dan manfaatkan masjid ini sebaik-baiknya. Pusing-pusing rudet-rudet angkat ke masjid, lebet tahiyatul masjid, cekap keluar deui. Itu obat. Ima ada cerita di Rawasari di Jakarta, ada seorang kaya yang setiap berangkat ke kantor pasti mampir di masjid itu. Awan masjid teh. Parkir, salat duha, angkat. Dia tidak berpikir sunnah atau tidaknya ada awamnya. Pulang dari kantor, kalau tidak sholat asar maghrib, dia pasti tahiyatul masjid pulang. Selalu bolak-balik. Sampai dia menulis satu wasiat, tolong berikan sepertiga harta kita, harta saya, kalau saya meninggal untuk renovasi masjid itu. Satu sore dia karena meninggal itu kan tergantung kebiasaan, anjeunna kebiasaanna mampir ke masjid eta. Hasilna naon? Anjeunna maot ba'da maghrib di masjid eta saparantos anjeunna salat maghrib terus sedikit baca Quran maut. Luar biasa. Ayeuna masjidna tos sae ku harta seperti lu, harta anjeunna tos tiasa ngabangun 4 kali masjid ieu. Gitu. Nah, urang itu lepat kan keluar ti bumi ka dieu heula mampir, upami di kuncian di luar ke sauyas. Da Allah ge apaleun lah. Upami urang teu tiasa kalebet kumargi di kunci bae nu salah DKM, urang di luar. Paling ke di surga DKM-na cari cing di luar surga. Nah, mana di luar surga? Sok ngunci masjid. Terus kemadinya we lah. Darah umumna di Masjid Persatuan mah ngara ronci. Laras teh. Di dieu mah teh nya ulah. Sim kuring mah gaduh masjid di madrasah ngagemblang teu aya pantuan teh jandelaan. Tiang we. Eta sound system ngawitan mah ical. Pak, sound system ical. Geus aya nu butuheun urang meuli deui dugi ka 7 kali itu. Ical deui. Meuli deui teu naon sodako. Aya karpet digulung, komputer satu laboratorium teh 40 unit. Dibobok tembok digulungkeun aya nu butuheun. Antep. Urang mah meuli deui da boga. Alhamdulillah meser deui we. Dugikeun ka hiji waktos bade ngagetos keramik setengah truk tah. Numpuk sawengi ical keun butuheun jang imahna. Urang meuli deui. Beres teu. Mun di pikiran eta nu ical rudet teu? Rudet. Mending tong di pikiran mending meser deui mending mikiran. Mending meser deui mending meser deui. Urang teu rudet toko bangunan untung betul. Terus aya batur nu untung sepakat. Engke aya dadeu murang kali main-main di sini main bola kencreng bepeus kaca amak moal. Teu kedah langsung nu inisiatif. Ieu kaca digantian ku anak. Geus teu kudu mikiran beres jadi pahala teu. Ka murang kalina langsung gabrug. Yang ka dieu kamari meupeuskeun. Mohon Pak, nuhunnya.
Geus mere pahala ka Bapak. Siapa isuk pepeskeun deui. Kenapa pahala we lah. Iraha deui urang dapat pahala kan gitu. Itu mumpung aya. Nah itu. Jadi jadikan masjid ini sebagai rumah tempat kita berobat ya. Mengobati semua haru biru dan tekanan depresif kehidupan kita. Salik di masjid, sholat tahiyatul masjid 2 rakaat, salik baca Quran sebentar, keluar lagi, itu akan indah. Komo kanggo urang mah nya, kanggo nu yuswa di atas sabaraha da sim kuring 42. Bapak sabaraha? 24. Sim kuring 42 itu. Sebab harita ku rerencangan di kampus diulang tahunkeun dina yuswa 42. Geus tara ulang tahun deui. Jadi umur sabaraha? 42. Insya Allah di mana orang ngantunkeun teh mudah-mudahan orang ngantunkeun di masjidnya. Jadikan tempat ini tempat kita pulang ke rumah Allah yang sesungguhnya di alam sana dengan masjid ini ya. Rawat ulah, teu kudu ulah sing saroleh we dan nu soleh mah pasti ngarawat kan itu. Da jang naon dirawat ku nu teu soleh, dirawat ku nu teu ikhlas ya. Sing soleh, sing ikhlas. Sim kuring kantos gaduh kegiatan dina mobil teh di bagasi aya cet 4 pil 5 pil teh. Jeung alat non koas dan roller nah jeung artosna di amplopan pami salat di mana di perjalanan wah ya masjid dia rada teu beres cetna turunkeun pade kan tah ieu rollerna tah ieu cetna tah ieu ongkosna beresannya minggu hareup urang ka dieu deui geus bersih kitu ku kurilingan eta teh ku Allah dimiskinkeun teu henteu anger kasep eta nu penting mah kasep bejong naon beunghar teu kasep tos beres urusan naon cet sim kuring aya ide deui sound system ampli 2 toa di luhur tah 2 sareng speaker dalam 2 tas kukurilingan mun aya ngupingkeun ngaos atanapi nu pangaosan suantana tidak bagus teh turunkeun pada kae pasangkeun tah ieu ongkos jang masangna sing alusnya ke pangajian deui urang rek ka dieu ngadangukeun kudu ngeunaheun karunya teh da sok ustad ilmu na mun ngore sapeupeting datang ke masjid sorana ngabelebeb Hadirin sadayana urang kawitan pembahasan dinten ieu pokok cara dengan judul teu kahartos. Kan itu teu kaharti bet. Ini sound system mah titip tah sing sae. Ari ieu mah kalarasan sim kuringna nu sae suantena. Nya pokona sing sae lah. Itu saya keliling-keliling gitu untuk berbagi sound system. Saur pun bojok bepana naonan kikituan. Kenapa saya tidak bisa dapat pahala? Da sim kuring salarasna bukan mubalik atau bukan resep kikituan. Mubalik teh kan peda tukang ngobrol we janten sok diangken gitu tah. Masya Allah sim kuring lebih suka nerapkeun briketna terapkeun. Udah di masjid teh tinggal masjid leutik sora mencrang pan gaya tah. Cetna sae dikuriling dina mobil tah sok kitu we. Dugikeun ka tukang alat sound system nata di plaza geus bosen nu biasa Pak Haji sapaket geus aya mah diskon 50% aya kitu aya turan menuju Nawis aya ti masjid Nawis oge kadinya Pak ieu sabaraha nawar Bapak kanggo naon ieu di masjid suantena awan tah canak nu abdi sadayana geus wih beres di dinya keneh dipasikeunana ditinggal teh ka masjidna oh nu urang hirup bahagia itu jariahna aya moal tah unggal aya nu adan eta pahala siga argometer atau tididik engke di alam barzah Pak nu kitu teh sim kuring kabayang pas digugahkeun di hari kebangkitan sim kuring bakal ruas ningali aya kardus numpuk eta kardus naon ieu pahala ti masjid A ti masjid B ti masjid C edun tuh pas dibuka da abdi mah teu ngalakonan eta heuh ieu jariahna edun tuh terus anu tarangan Allah nu tara jariah eta kamu nu tengiringan sumbangan ke masjid dia sedih tuh masjid dia terus-terusan dapat pahala kan sibuk pisannya terus nu teu nyumbang sedih tuh nah engke di alam barzah penuh penyesalan atau batur mah ceuyak ngitungan pahala orang cicing sedih pisan sokah jadi manfaatkan masjid ini untuk melakukan perbaikan ya sampai kita menjadi orang hebat dan hati-hati sebagaimana umumnya orang Tasik dan saya bangga sebagai anak Tasik. Saya bangga sebagai anak Tasik karena orang Tasik tidak pernah terpengaruh oleh globalisasi. Ya, batur lockdown orang itu karena benda itu lockdown wae akhirnya digerebek ambulan hari itu. Nasib sim kuring ningalina dina medsos hakan tah.
Dan saya yakin itu tidak ada apa-apa, saya yakin sekali. Dan santri bahagia karena nginepnya di hotel ya. Pindah tuh di asrama ke hotel, luar biasa. Gitu. Saya sampai ada salah seorang santri termasuk kepun anak no ya di dia wilujeng ngalih ke hotel kan gaya tidak ada gitu. Nah, itu jadi kita orang Tasik tidak pernah terkena imbas global dan perlu diketahui sekarang ini adalah genosida orang tua. Itu judulnya. Jantan pamingke marana tapi wilujeng lah. Ya, karena memang waktunya, tapi yang jelas bahwa kematian itu ada di tangan mereka, ya kan? Dan kita yakin bahwa kematian itu tetap di tangan Israel. Setuju? Kieu we lah aya teu nu bunuh diri. Aya teu nu bunuh diri. Nu bunuh diri aya teu? Teu aya. Teu aya nu bunuh diri sadayana ge dibunuh ku Israel, sepakat? Aya nu ngajlong ti tower 24 lantai teh bak bubuk mun ceuk Israel teu maot mah. Jadi aya nu bunuh diri. Yang ada adalah orang yang meninggal sebelum tobat dia masih putus asa, tak eta nu dosa. Tidak ada nu bunuh diri. Sampai ada suatu saat seorang suami ditinggal oleh istrinya kecewa dan dia mau bunuh diri. Ustaz aing marek pae mending pae nya sok we. Aing rek bunuh diri sok we. Pas rek ngagajleng pisan sok buru ngagajleng da malaikat ge ngomong moal pae maneh mah. Can waktuna serius. Ka ustaz teh percaya apa? Serius can waktuna. Terjadi ya bunuh dirina. Enjingna teh hirup keneh pan hirup keneh ayeuna. Mun kamari ngajreng ayeuna teh hirup keneh. Astagfirullah, da moal aya, tidak ada yang bunuh diri. Sok cobian kayaknya di bumi nganggonan gunting. Cep cek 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 cek. Mun ceuk malaikat can dicabut nyawana maut moal. Jadi tidak ada yang bunuh diri. Yakin Covid tidak mematikan? Saya yakin Covid tidak mematikan. Di dia aya virus Covid saember sok ancrug. Maut moal. Moal can waktuna. Sing yakin eta teh bisi musyrik eta teh. Ya, Ibu. Ari cinta yang Ibu harapkan cinta suami, cinta Allah. Halo. Cinta Allah, cinta suami. Cinta Allah suami juga henteu hiji atuh. Allah suami. Suami lah, Allahnya teu naon. Mending Ibu dipikat cinta ku Allah, mending ku caroge. Ku Allah. Insyaallah Bu, Ibu bakal dipikat cinta ku Allah. Keun caroge mah mikat cinta saha we. Salah deui. Bebas we. Kalau kita mencintai Allah, Allah akan menjaga semua yang kita cintai untuk kita. Kalau kita mencintai Allah, Allah akan menjaga semua yang kita cintai untuk kita. Tapi kalau kita mencintai seseorang, Allah akan menjauhkan semua yang bisa kita cintai. Karena kita hanya mencintai satu hal itu saja. Kan gitu. Jadi mending mencintai Allah, mending suami. Nanti Allah akan menjaga suami untuk ibu dan untuk ibu-ibu yang lainnya. Kumaha Allah we nu boga. Kela-kela ari caroge teh nu ibuna Allah. Milik ibu, milik Allah. Milik Allah ya. Sepakat? Hiji waktos dicanda ku Allah tadi dinten Rebo engke dicanda ke ku Allah. Ridho teu? Tos waktosna ridho teu? Meskipun nangis harus ridho kan? Betul? Sudah. Tos dicanak teh ku Allah dipasikeun ka urang Singaparna. Ridho. Salah deui wae. Logika. Nah itu ya sing ridho. Dan kepada ibu-ibu yang masih muda-muda, tolong titip suaminya nikahkan sampai 4 supaya umat Islam kuat. Betul. Siap perang pami istrina 4? Saya yakin siap. Kunaon siap perang? Rodet pamajikan. Mending perang pan gitu. Benar tuh? Kunaon teh siap perang? Kasihan ku istrina mung hiji. Mun 4 mah istrina insyaallah silih titipkeun. Aya teh nu istrina 4 miskin. Aya teh? Di Tasik seueur nu istrina 4 aya teh nu miskin. Teu aya. Semua yang beristri 4 beunghar. Nu istri hiji aya teh nu miskin. Seueur. Mending beunghar mending miskin. Eta rezeki opatan ku urang atuh juara mending opat ya siap. Kunaon Ustad Dudi mung hiji apalna telat. Hai manggeus kolot kakara apal. Makanya untuk yang muda-muda nih ya, yang muda-muda. Setuju Bu?
Si ibu mah tengah dukung pisan. Baik, hadirin itu saja, mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan Allah ridho. Iya mah pangintennya bahasa yang tidak visual dan tidak dikatakannya mah dari masjid ini teh. Merenya kalau masjid ini mau bicara, jaga, tunjukkan kepada halayak umat di seluruh dunia bahwa rumah Allah itu rumah paling mewah. Betul. Mewah keneh rumah Allah, mewah keneh rumah wali kota. Jangan rumah wali kota lebih mewah dari rumah Allah. Tunjukkan masjid ini tidak besar, tapi insya Allah kemewahannya masuk ke dalam setiap hati jamaahnya. Ya, jaga seperti itu. Dengan apa kita jaga? Dengan akhlak mulia. Ya. Simkuring kan nuju ngadamal ya di pamiti Garut, di Bandung lewat Garut, aya Kadungora. Di Kadungora aya tanah simkuring sareng rerencangan tukang memotoran. Didinya ngadamal masjid ayeuna teh namina Al Firdaus Fidoana. Mudah-mudahan jantan masjid transit yang baik ya. Kalau Bandung Garut, pamiti Bandung mah saparantos rel paling kenca. Ya aya tanah sakedik nuju memotoran ngariu sumangan meuli tanah di dieu mah rada gede ya. Harita teh nu diical 400 meter sumbangan eta nu garaduh motor nu ngarangu motor teh nya kapeser 1400 meter. Ya, alhamdulillah mudah-mudahan ayeuna tos ngawitan digali fondasi tos naik insyaallah. Mudah-mudahan berkah da simkuring tuh hoyong gaduh tadi sahur Pak RW non barang siapa membangun masjid di sini maka akan dapat rumah di sana ya. Simkuring ge hoyong gaduh kapling atuh di surga. Ari pi istrieun mah di surga seueur ieu teh. Bidadari tapi can boga kapling karena belum bikin masjid beureunya itu ya. Mudah-mudahan berkah, mudah-mudahan orang sadaya tidak sangat manfaatkan rumah Allah ini untuk tempat kita pulang sebentar ke rumahnya, untuk mengadu sebentar kepada Allah. Saatnya nanti kita pulang kepada Allah dalam kondisi benar. Kesimpulannya, orang hirup kanggo ibadah. Dina ibadah aya nasihat, dina ibadah ada kesehatan. Nasihat dina ibadah Allahu Akbar, Allah Maha Besar, hayu urang handap asor. Dina ibadah aya kalimat assalamualaikum warahmatullahi, hayu urang salamatkeun batur ku urang. Kan gitu. Nyalamatkeun mungkin teu mun bodoh cileupeng geringan, henteu, kudu sehat, kudu pinter, kudu beungarnya supaya bisa nyalamatkeun. Kan itu assalamualaikum itu kalimat motivasi itu. Terus di dalam salat ada kalimat sami Allahu liman hamidah, Allah mendengar orang yang memuji. Saya puji Allah, saya puji hamba-hamba Allah. Saya bahagia ketika datang ke sini, duduk ke sini, dari sini teh terada nguriling ka luhur. Ahli surga. Saya puji semuanya. Kan gitu. Saya tidak boleh menyakiti siapapun di sini karena di sini ciptaan Allah semuanya. Allah menciptakan serius. Punten sok benduh suka marah sama istri. Pernah? Simkuring 38 tahun tidak pernah marah sama istri. Da istrina lain carekeun alhamdulillah bager pisan. Kalau pernah marah, pertanyaan saya, ari istri ciptaan siapa? Allah. Istri serius tidak diciptakan oleh Allah. Serius, Allah menciptakan istri serius. Kalau Allah menciptakan istri serius, boleh nggak kita asal-asalan memperlakukan istri? Ditakol ku Allah. Allah pernah marah sama istri? Tidak. Mun urang amek ka pamajikan, kira-kira orang dicekek moal ku Allah? Cekek. Itu nasihat-nasihat dari ibadah. Kunaon bapak tara amek ka umi sieun dicekek ku Allah gitu. Bahaya dicekek ku Allah tuh. Rudet itu. Ya. Manfaatkan semuanya untuk ibadah kita, untuk terus belajar meningkatkan kualitas individu kita sampai akhir hayat kita. Problem bukan masalahnya yang harus kita pikirkan, tapi ilmunya yang harus kita dapatkan. Ya. Suami istri teu rubuh bukan kelakuan yang harus kita pikirkan, tapi manfaatikeun manehna mah kereka neraka gen penting urang ka surga kan. Suami selingkuh kumaha dinya akang keur ngalengkah ka nerakanya jeung si neng itu jig mamah jeung barudak rek ka surga. Aman regreg ya. Kita melangkah istiqomah ke surga saja untuk kita. Jangan rudet ku kalakuan batur. Lebih baik kita sibuk untuk meningkatkan kualitas kalakuan urang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampai pada saatnya kita pantas untuk datang kepada Allah dengan kolbun salim, dengan hati yang sehat, dengan jiwa yang sehat. Terus Bapak gaduh sawah tong dipikiran Pak supaya tong mikir kumaha pasikeun. Gaduh artos tong dipikiran supaya tong mikir kumaha pasikeun. Beres? Beres. Kunaon ku urang masih kena di pikiran, masih dikekeuweuk keneh, dianggap nu urang padahal titipan. Mending dititipkeun ka urang jadi lieur, mending dititipkeun ka batur nu lieur. Eta titipkeun.
Itu filosofi saya seperti itu. Jadi mending tegaduh nanaon daripada gaduh nanaon, bari jeung tegad lain urang tapi ngan unggul amanah gitu ya. Baik, itu saja, mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan Allah ridho ke urang sadayana. Mudah-mudahan dari masjid ini ada munawwarah, ada apa? Munawar, ada cahaya yang benderang untuk banyak tempat. Karena ternyata sesuatu yang hebat itu tidak datang dari seluruh tempat, tapi dari satu tempat. Dari Madinah Al-Munawwarah hadir Islam di seluruh dunia. Dari Kentucky lahir ayam KFC ya ke seluruh dunia. Mungkin dari sini juga akan hadir cahaya di seluruh dunia. Kenapa tidak ya? Kita selalu berupaya untuk menjadi yang terbaik. Itu saja, mohon maaf bila ada sesuatu yang tidak berkenan, dan kepada panitia juga saya mohon maaf karena dari sini turun saya langsung harus jalan lagi ke Garut. Kumargi gaduh janji bilih telat di Garut. Mudah-mudahan Allah ridho ka urang sadayana. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.